janjian koy. Belah mananya janjian nak? Bingung mah. Janjian anak di hutan kota. Kemana ya belah mana? Janjian omku. Tika mananya? Janjian omku di hutan kota. Boleh aing numpang ulan ka dia. Mananya sih bebek aing kana ngomong janjian omku. Jangan koy ngapokona. Nangguan diri coba lah. Nanya koy mah ditangguan di dia. Mananya bebek aing? Nang aku bebek pulang tuh. Bebek kerdiuk di pojokan tuh. Oh tuh di siaan ulan koy. Sisaan aing geus nangguan ya kebel. Mana sisaan koy geus ditangguan ke kebel jasa. Ya bebek aing. Ngomong janjian apa yang mau lobet pasti tadi. Dobok mendeng siaran kali tuh. Sana bebeknya. Wah asal dari bebek aing. Geus takawawa aing tuh aja bulan bae. Bebek siaran cicing bae. Siaran ae saya kos bangkong kacepet bae. Sianya ho asok di dia bae aing. Ngeduk di kolong tahu. Ya mah di dieu. Cau ge aing mah di imah. Lain di dia. Sini jalan-jalan yuk. Jalan-jalan ke mana, Seng? Ayo lah lompangan. Kemana be? Lompangan, cara rape. Dek, uang lompangan jangan geus kebel jatuh lompangan. Oh, lompangan doang mah. Tunggu si tegas kan kuare. Ayo. Lompangan mah. Ayo ka dieu si Diana. Sia nu nyamperkeun ka dieu. Bisa nyeklen jeung leuweun sia nya. Kan masing dicekalan ku main can murim. Di sini jalan-jalan. Ceklan mah. Cekel-cekel saeng masing dicekalan mah aing, kanan mah aing, kanan mah aing. Kolam tuh sana bagus di kolam belah mana Seng? Udah di antara ulang jalan-jalan buaan mah indahnya indah musibah ini goblok amat sama ngomong kos gitu kayak bogus ya kak aing ya sama si deh kayak aing jadi artis oke tuh indah Jukorin udah ke mana? Yang dok batu di tetangkalan tuh. Ayo. Nah didinya ngeunahun tah. Ayo diuk didinya. Bebek ulan didinya. Nek di mana? Kolong jambatan tempat siapa? Tas ya se. Bingung ko mar tita aing diuk di jembatan. Berak ko aing tita diuk di jembatan non aing kelong meureun. Yes, aing bisa diuk jeung bebek aing. Beb, asana indahnya diuk duaan. Dah naon meureun aing nulis liur. Kok sia bosan? Kemarin kenalan. Sia mah pepelueun. Sia nek naon Seeng? Nya beuteung aing lapar. Sia mah kuatan beuteungna. Lempangan aing jadi
tegablek duit bebek. Ngajak aing ke taman emang mau awak doang. Aing emang beusi kuat. Mus lapar beteng aing. Menahan sama betengna. Teu lapar. Teeng kuatan. Tuh aing mah gimana kuatan bebek. Aing gitu oke. Itu dah. Aing mah puasa. Itu aing deh koeng dak dibelikan cimol koeng. Aing berat cimol nasi ya. Kuatna meuli beraha. Dibelikan sama motor ge aing mah hayang bae. Sia kuat teu. Wah, aing teh tamat cimol sama motor-motor na pada mah. Atau aing mah kudu ngajual kebun aing jeung kebun aing. Atau teuing sia jalan yang aing mau awak doang. Dengan jalan sia jeung tunggul gitu. Naon meureun ngajak ka timuan jeung aing. Aing dibelikeun naon henteu. Hutang kulak sia. Oh kudung bebek site kuen dok bulikeun nu loba. Saeun jalan deui kayak ku sayang dibelikeun deui. Subuh bejong meuli motoran nu lobok sia. Lebok bae motorna ku sia aing mah cimol bae. Sia kadohung teh ni moal. Nyaho kos kieu mah kadohung seeng. Nyaho kitu mah aing kekumbah di imah seeng. Loh, Teu jelas jeung sia mah. Mau aing kenal jeung sia. Kok sia kadong kok kenal aing. Kayak sia bogoh ka aing ke. Atuh ulah ngomong kos kitu kayak kelepek-kelepek ka aing. Amit-amit jeung bayi gila aing mah. Terus kieu neuk naon seeng. Di imah ge geus loba kumbaheun numpuk bae. Cek aing mah neuk jalan neuk dibelikeun cimol. Horengan teh numpang diuk doang. Oke urang gande daek teu. Kayak dibelikan cimol kuen nu loba. Sebeukeun ku bikin sia beuteung cemalen beuteung wae meureun. Nah, ayo seeng aing neuk balik loba kumbaheun. Atuh ayo balik aing ge neuk nyangcang kebo. Penting aing geus katimo bebek. Anjing be aing mah. Kayak kueng belikan cimol nu loba. Kayak katimo dek kayak kueng belikan cimol nu loba. Geus atuh ayo seeng urang balik. Mau balik. Geus geura balik kitu sia seeng tahulah. Tep urang katimoan deui ke. Kayak urang beli cimol nu loba. Habodo sia. Itu sia geura balik. Atau bebek urang begelet. Sia teh seeng aing ditipu. Tuh cimolna aing moal daek. Catch 'em all. Tuh. Mau angin. Ulin. Nasi kuaneng. Di bulan. Ayo bulan cut. Nanti. Lemak sana. Nanti. Namanya kos kieu main kaduhung. Namun Tak apa lain teh.